Naon sia cicing bae? Rek nungguan aing alasan nyieun ngarang cerita. Moal aing mah, siga nu di video-video. Moal aing mah, teu sieun aing mah. Sia, naon eta videoanan? Henteu aing mah, niat maling mah maling bae aing mah teu kudu alasan-alasan ngajual kesedihan. Ih, sagala diomongkeun yatim, ngajual kesedihan. Henteu aing mah, nya maling mah maling bae aing mah. Eh, balikeun. Balikeun eta. Balikeun. Terus ku aing dibalikeun. Ih, ngalunjak. Balikeun teu? Teu hayang, teu hayang. Eh? Ih, ngalunjak dia diudak dia ku aing. Diudag kumaha? Deuleu jendela siana bae ge. Dipageran dulu, dibeusian. Ih, sia arek muter sia. Moal atuh kaburu aing kabur. Baturan aing geus nungguan di hareup. Sia. Percuma, gas di luar, aing dibeusian. Polongo, bye. Wah. Woi. Woi, tolong. Tolong.